Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tsabbit qalbi ala dinik wa ala mahabbatik. Ya Allah, tetapkanlah hati ini dalam agamamu dan tetapkanlah hati ini di dalam cintamu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Baqarah ayat 250 genep dugi ka 257 diantawis salah sawios riwayat ahli tafsir kunaon pangna sejarah lungsurna ieu ayat Al-Qur'an. Upami orang berbicara asbabun nuzul, jadi lamun karena Al-Qur'an namina asbabun nuzul. Kejadian-kejadian rentetan kajantenan anu ujungna lungsur ayat Al-Qur'an nu kitu disebutna asbabun nuzul. Upami hadis eta mah disebutna asbabul wurud. Jadi benten. Talamun Al-Qur'an namina asbabun nuzul. Dina asbabun nuzul tong aneh upami seueur versi. Makana upami nyerangkeun asbabun nuzul kedahna menurut mufassir birriwayah. Margi para sahabat kulantaran Al-Qur'an mamahi dicandak ka mamana. Al-Qur'an mah cocok dipake kondisi nu mana, makana seueur sahabat anu ngadangu ayat-ayat ieu lungsur dengan berbagai versi. Dina hukum akidah nu kedah diyakini ku urang bahwa sahabat Rasul itu adalah generasi terbaik. Orang-orang nu imana terbaik sampai ku Rasul digambarkeun ashabi kan nujum bi ayyihim iktadaitum pahtadaitum. Sahabat kami mah lir ibarat bentang. Siapapun anu ngikuti arah jalur bintang pasti mendapatkan petunjuk. Aya bintang gejora, aya bintang nu gampang lang-layangan. Jadi upami di laut tersesat nungturkeun atawa di padang pasir. Karena di padang pasir mah teu benten jeung lautan. Tepuguh kaler kidul kulon, makanya penunjuk arah itu adalah rasi bintang. Makanya cek Rasul ashabi kan nujum, sahabat kami itu bagaikan bintang. Bi ayyihim iktadaitum, numana wae nuku anjeun diikuti, pahtadaitum pasti anjeun dapat hidayah. Nah menurut sebagian riwayat aya sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namina Ki Hasin. Ieu teh jalmi teh bogaeun budak gaduh putra, kebetulan anakna aya 2. Anu 2 ieu berbeda agama. Anu hiji na agama Nasrani, anu hiji na deui musyrik. Anjeunna kulantaran ngarasa tanggung jawab tos tangtos sebagai orang tua, akhirna manehna maksa ka anakna supaya milu hijrah jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti ieu teh sateu acan lami di mana? Di Madinah. Akhirna lungsur ayat la ikraha fiddin. Allah memberikan kebebasan, Allah memberikan daya ikhtiar, pilihan. Sehingga lamun urusan nyekel agama teu meunang aya paksaan. Pemaksaan di dieu
aya dua makna. Pertama, orang non muslim ditekan supaya masuk Islam. Itu tidak benar. Makanya lamun ayat cerita bahwa Islam radikal nekan kaum Yahudi Nasrani supaya masuk Islam, sanes Rasul nekan mereka membantai umat muslim dikawit keur di Mekah, lalu mereka dibalas atas sesuai pekerjaanana. Dina agama lamun urang erek ngabalas sesuai dengan tindakan mereka. Atau si payun ge. Jadi temenang urang nekan batur supaya masuk agama urang. Walaupun tetangga urang aya Nasrani, walaupun tetangga urang aya Yahudi, teu dimenangkeun urang sadaya neror mereka, nodong mereka supaya memeluk agama Islam. Maka ieu sahabat nu anakna dua can mukmin oge ditegur ku Rasul, la ikraha fiddin, teu meunang maksa orang memeluk satu agama. Cik kira-kira sampai nepi ka titik ieu toleransi teu umat Islam. Allah memberikan kebebasan teu? Sangat-sangat memberikan kebebasan. Makanya umat Islam kudu muka Al-Quran supaya pemahamanana teu digusur, teu dibangsat, teu dicanda ku orang-orang nu hayang ngahancurkeun agama. Pertanyaanana, kenapa sejarah 20 tahun, total 23 tahun, hampir setengah kurun perjuangan Rasul diwarnai dengan pedang? Jawabanana, umat muslimin salamina defensif, bertahan. Perang Badar terjadi karena serangan kaum musyrikin di kota Mekah. Berbagai perang karena memang aya ancaman ti orang-orang non muslim. Dari Islam sabar dan bertahan itu bukan berarti dicabok nu pipi dipasihkeun nu kenca. Tapi bertahan teh termasuk model syahidnya Pak. Syahid teh lain milu ka perang tuluy ditembak maut ngagoleh jadi syahid. Aya bangsat ka bumi urang, anjeunna nyolong banda urang, ku urang dipegat sampai gelut jeung eta bangsat, lalu kita mati membela harta kekayaan urang, itu pun syahid. Jadi la ikraha fiddin, Rasul tidak pernah memaksa orang supaya masuk Islam. Tapi Rasul menyampaikan risalah bahwa tiada Tuhan selain Allah. Bahwa Rasul ngajak ajaran yuk urang ibadah ke Allah. Bahwa Rasul nerangkeun yuk urang sujud ke Allah. La ikraha fiddin, tidak ada paksaan. Naon margina? Qad tabayyana rusdu minal ghoi. Orang yang punya pikiran normal, orang nu boga hati nurani, mereka sudah pada tahu mana kebenaran, mana kedoliman. Qad tabayyana, nyata jelas. Ketika bicara jelas berarti teu samar. Masing nu kumaha oge bakal ngaku nuranina nampak jelas. Naon nu jelas teh? Ar-rusdu minal ghoi. Mana benar, mana salah. Mana petunjuk, mana kesesatan, mana hak, mana batil. Karena manusia dibedakan ku Allah dibere daya pikir nu disebut ikhtiar. Ketina pilihan ieu manusia mendapatkan keuntungan nilai-nilai ti Allah Subhanahu wa taala. Upami Nabi Nuh gaduh budak opat pamajikan dua. Putra Nabi Nuh nu opat teh Kan'an, Yafis, Ham, Sam. Mereka hidup tumbuh besar bersama jeung Nabi Nuh. Istri Nabi Nuh nu dua sami ngahiji jeung Nabi Nuh. Lamun bicara teu apal bebeneran asana teu kahartos. Dakwah Nabi pasti ka keluargana heula. Tapi kenapa aya keluarga Nabi teu masuk Islam? Tabayyana rusdu minal ghoi.
Mereka paham ini benar dan ini salah. Tinggal pilihan hidup. Rek nungturkeun bener, rek nungturkeun salah. Dan itulah yang akan ditilai ku Allah. Allah akan menghargai pilihan mukallaf orang-orang yang punya akal sehat. Qad tabayyana rusdu minal ghayyi. Dhahara bil ayatil bayyinat annal imana rusdun wal kufru ghayyun. Sehingga ku tanda-tanda nu dicanda ku para nabi, ku para rasul, termasuk nu nyampak di hari-hari ini. Nampak jelas mana tanda keimanan sebagai petunjuk, mana tanda kesesatan sebagai goyun, ay kalacutan ay goyun. Fama yakfur bitagut. Nah iya, orang sok ada dangu. Salah satu penyebab kenapa umat Islam sok disebut radikal, sabab mudah menyatakan togut. Nu matak jadi masalah tuh dah kudu nyoretan tulisan Al-Qur'an ai ulah disebutkeun mah. Tadi dia ayat togut teh Pak, Al-Baqarah. Paman sing saha jalma yakfur nut kupur eta man bitoguti katogut. Togut bahasa naon? Bahasa Al-Qur'an. Ai Al-Qur'an bahasa Arab. Mun ditaroskeun cing pisundaeun togut naon? Jawabanana upami dina tafsir Jalalain, togut itu asyaitonu awil asnam. Togut teh setan atau berhala. Jadi mun kurang dibahasakeun make bahasa Sunda, saha wae jalma nu ingkar ka setan, saha wae jalma nu ingkar kana patekong atau kana berhala. Jadi urang teu ngagugu setan, urang teu ngagugu patekong, wa yu'min billah lawan togut teh saha? Allah. Lawan bener teh salah. Lawan petunjuk adalah kesesatan. Lawan togut adalah Allah. Makanya disangkaikeun famay yakfur bitogut, ketika orang kupur ka togut wa yu'min billah, dia iman ka saha? Allah. Tibalik, lamun jama kupur ka Allah berarti iman ka eueuh deui. Naon atuh? Yakut. Kan susah. Jadi orang jangan dibikin pusing memilih sesuatu yang memang tidak ada pilihan. Lamun aya dua pilihan, satu di antara dua. Ulah nurutan orang Sunda. Orang Sunda dipilih ibu hoyong panjang umur bari beunghar, bari miskin, hoyong beunghar bari pondok umur. Jawabannya teh nu katilu. Hoyong panjang umur bari beunghar. Kan seringnya. Ibu bapak kudu minantu teh hoyong nu kasep pinter bari beunghar atawa hoyong minantu teh butut rupa atuh eta mah eueuh pilihan nya kitu mah. Saya nih hoyong gaduh budak teh pinter ngan bangor atau boga budak teh bodoh ngan bager. Kita milihna teh nu katilu. Hoyong nu pinter, hoyong nu eta gitu. Jadi urang mah dina togut jeung naon mah Allah mah pilihan. Faman yakfur bitogut, siapapun nu ingkar kana togut, wa yu'min billah, dan dia beriman kepada Allah, dijamin ku Allah, faqad istamsaka bil urwatil wusqa lam fisama laha. Dia telah memegang tali yang kokoh, tambang nu kuat, lan fisama laha, nu dipastikeun moal aya pegatna tergerus apapun. Jalmi anu nyekel pageuh agama Allah, jalmi anu nguatkeun iman ka Allah, jalmi nu ngahindar tina togut, setan, asnam dan sebagainya, orang ini sudah memasang ikatan kuat, nyieun tali pengaman anu eta talina lan fisama laha. Apapun yang terjadi, fitnah naon anu datang, kumaha wae zaman, maka orang ini akan selamat dari tergusur ke dalam kecelakaan.
jalma palid sagedena banjir ari talina kuat mah insyaallah aman. Kunaon waranian tim SAR batur mah aya banjir telumpat. Justru maranehna mah nyamperkeun karena dia punya pengaman. Jadi jalma nu nyekel iman ka Allah dia punya pengaman. Anu pengaman ieu lan piso malaha moal pudar. Saterasna wallahu samiun alim. Allah Maha mendengar, Allah Maha mengetahui. Kade teu cukup dibejakeun ku lisan abdi mah pengikut Allah. Abdi mah no teu berteman jeung togut mah. Silakan. Berbagai kemasan kata bikin. Silakan berbagai warna dan bentuk bikin. Aku bahwa urang teh pang dekeutna ka Allah. Aku bahwa urang pang setiana ka Allah. Tapi kahade jangan sekali-kali erek ngabobodo Allah. Da Allah mah samiun alim. Semuanya terdengar, semuanya diketahui. Kedok naon wae nu dipake ku jalmi sarerega apal di balik eta kedok nu serem aya wajah para penari anu gareulis jeung karasep. Kunaon dilalajoan? Da urang ge apal tanu keur ngaringkak di Ponorogo teh lain eta. Di balik semua itu mah aya naon? Aya wajah-wajah penari anu menawan, aya wajah-wajah penari anu tarampan. Makana urang budak kolot leutik oge ngarariung lalajo Ponorogo. Padahal mun ningali bentuk wajah Ponorogo saha sih nu hoyong? Serem eta teh sanes. Kenapa berani? Karena tahu di belakang wadah itu ada wajah yang tersimpan. Jadi lamun ayeuna urang teu apal di balik kedok Ponorogo aya jalmian, ya urang pasti keeng gitu. Hartosna urang kedah uninga Allah dengan ukur ningalikeun dohir urang, tapi Allah mencrong kana batin urang. Allah teu wungkul ngadangukeun kana ucapan urang, tapi Allah ngadangu geurentes hate urang. Allah lain wungkul terang naon nu keur dijalankeun ku urang, tapi Allah uninga nu enggeus jeung nu bakal sagalana kauninga ku Allah Subhanahu wa taala. Silakan Anda berkamuflase, jadilah londok-londok akhir zaman. Tiap cicing dina satu warna kau berubah bentuk dan warna, tapi ingat ada penembak jitu yang takkan pernah tersasar. Ada penembak jitu yang selalu tahu mana bunglon, mana balon. Ceger masalah tembak. Nusok ka Allah mah budak leutik. Pugu budak ngadat hayang es krim ku kolotna dibere es kriman cicing. Kunaon geuningan budak urang geus usia 15 tahun ka ditu mah hese diolo karena dia sudah paham. Jangan dikira Allah boloho. Ulah dianggap Allah teh bodoh. Ulah dianggap Allah teh teu nyaho. Seluruh urusan dunia ini dia yang tahu. Jangan berani-berani sekali-kali orang menampilkan wajah palsu. Keluar memakai kedok ashabul iman, tapi di jero ashabut togut. Jadi teu mangaruh. Ngan dipastikeun ceuk Allah, siapapun anu ingkar tina togut ngaraket ka Allah faqadis tamsaka bil urwatil husqa lam pisamalah. Teu kudu dipake nilai ku manusia, tapi jiwana jeung hirupna bakal dijaga diriksa ku nu Maha Kawasa. Hiji. Nah, jadi mun ngadangu togut ulah ruas teuing nya, Pak. Cek tafsir Jalalain, togut teh setan jeung patekong. Lah, lalu kenapa ada pemahaman lain? Kan tafsirna lain hiji. Tafsir teh seueur deui.
Cuman nu dipake standar ari setan jeung patekong teh dua makhluk yang tidak bertanggung jawab. Ari noyun jema sesat daek ngan isukan di peta pitulung dadah setan. Engke teh urang teh nuntut ka setan teh, ya kuring kitu teh pan kumaha diajakan teh setan. Naeun? Bet iman teu kita setan mah. Urang teh eta teh keur diuk, geus nyekel sajadah urang teh. Geus dikopeah malahan ku pamajikan ku budak geus disemprot minyak wangi. Jelas urang teh erek salat ka masjid. Bahkan harita geger bungaheun ka cida indung budak, alhamdulillah dah geuning bapa maneh ayeuna maresepeun iktikaf ti tas magrib can datang-datang nepi ka jam 10. Urang teh disangkana mah di jero masjid ku pamajikan ku anak. Ai sing goreng rek magrib aya babaturan keur ngariung, geek we ngampar ke sajadah di dinya. Parat nepi ka jam 10. Tah gara-gara maneh cek urang teh ka setan teh kitu. Kuring harita geus buleud mengko teh gara-gara maneh diharewosan di dieu. Tah ayeuna tanggung jawab ente. Bahkan usul urang teh ka Allah, Allah turunkeun siksa leuwih dahsyat da si eta nu ngagusur abdi. Ngana kitu setan mah. Cih, tuh ingat tuh. Ih, gregeteuna eta kanu kitunya. Jadi setan itu menyesatkan. Jadi kieu pangarsa ibu bapak sadayana, kunaon dina Al-Qur'an loba kacida tentang urusan iman, kafir, termasuk sejarah bagaimana berdirinya kebenaran, bagaimana hancurna kebatilan. Sabab nu dibawa ku Al-Qur'an teh petunjuk. Petunjuk naon? Tak kita pertanyaanana. Nu kudu disadari ku umat manusia bahwa manusia teh kabeh teh bibit buitna teh ahli surga. Pertama orang diciptakan ku Allah teh di surga, Nabi Adam. Cuman karena kesalahan anu dilampahan ku Siti Hawa jeung carogena akhirna lungsur ka bumi. Allah nyaaheun teu beda lir ibarat kolot atawa pembina nitah budak kalaluar ti tempat-tempat ti lapang atau ti tenda mun kolotna budak ti imah jung ini. Ngan kahade isukan aranjeun baralik di ka imah. Ketika ayeuna rek jurit malam, seluruh para peserta baik itu dina kemah atau dina naon diuningakeun. Ingat, perhatikan, tingali tanda-tanda sabab anjeun hari ini ek dilepas di tempat urang sararea. Dibawa ngan geus dibejaeun anjeun nungturkeun tanah tanda panahna warna koneng. Lamun aya buleud berarti ente kudu ngajleng. Lamun aya nangtung, tanda nangtung kaluhur ka handap berarti ente kudu ngarangkak. Geus diterangkeun. Kenapa pembina menerangkan? Mereka berharap jangan ada satupun peserta yang tersesat hilang di perjalanan. Allah nurunkeun Al-Qur'an sebagai rambu panunjuk tah maneh teh geus dialungkeun ti surga ka dunya. Ti dunya balik deui ka sorga. Ngan hayang nepi ka sorga tah ieu jalanna. Nyaaheun teu Allah ka urang. Sumping Rasul nyaaheun teu Allah. Eta aya budak anu celenes teh kanon. Pada ningali aya leuwih. Cek pembina teh, "Hei, ulah ka dinya." Alah yang ngojay. Teu meunang, anjeun cilaka ka dinya. Moal ek ngojay. Gobrus teh bayawak we tuluy ngagel. Jadi rusdun itu petunjuk, jangan nuduhkeun karena semua manusia ini awal mula penciptaan teh lain di bumi tapi di surga supaya baralik deui ka sorga dikencar ta budak teh aya nu ka Bandung, aya nu ka Bogor, aya nu ka Sumatera, aya nu ka Kalimantan ngan kolot memeh arindit budak teh jung nyiar kahirupan ka mana maneh ludeung tapi kade jang sajangkungna manuk hiber ngawang-ngawang dina waktu sore mah bakal mulang kana kandang.
Anjeun ge tong poho longokan isukan emak jeung bapak bisi hiji mangsa anjeun sukseskeun ari riweuh mah atuh sataun sakali tingali jalan ka lembur. Eta teh papatah. Urang dikencar ka alam dunya Allah nyaaheun kamarana urang kudu lempang dibere jalur tanda panah sirotol mustaqim cek bahasa di dieuna minar rusdun petunjuk ngarah urang kembali ka surga kembali ka Allah. Makana dina ayat selanjutnya Allahu waliyul ladina amanu, Allah adalah kekasih orang-orang beriman. Yukhrijuhum minad dhulumati ilan nur, Allah mapaikeun ngahayap nulungan ngajakan nu tadina orang ini terjebak dalam kegelapan dituyun menuju cahaya keimanan. Nu tadina cicing dina kegalauan dituyun dibawa kana ketenangan. Nu tadina cicing dina keangkuhan dibawa dituyun kana katawadoan. Nu tadina teu sadar punya Tuhan dituyun ngarah nyahoyeun aya pangeran. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Popoek diri dipikeun nu aya cahaya iman. Mana mudah-mudahan salah sawios tanda jamaku Allah erek dipikat cinta yaitu orang-orang diberi kesempatan ku Allah memberikan waktu dan memberikan kesempatan dirina didatangan ilmu Allah. Jadi ciri-ciri zaman nuku Allah rek dibere petunjuk dibere kasayan cepilna didadak resepeun teh ngadangukeun ilmu teh gitu. Panonna betaheun dipake ningalikeun ilmu, tanganna resepeun dipake nyabak ilmu. Acan ari bener mah ciri-ciri zaman nu rek di bawah bener. Da aya tandana likulli syai'in alamah KBG aya tandana. Jadi jalma anu iman ka Allah meyakini kawahdaniatan Allah menerima risalah Rasulullah lebet kana kelompok-kelompok agama Allah, orang ini termasuk dalam kategori kekasih Allah. Allah bakal mawa eta jalma tina poekna kakupuran menuju tenangna keimanan. Sejarah Rasulullah mawa umat bagaimana perubahan Sayyidina Umar bin Khattab nu temperamental. Kumaha berubahna peradaban kota Mekah. Begitu Allah ngajait umatna tina poe kana caang. Tapi sabalikna walladzina kafaru auliya'uhumut tagut. Orang nu ingkar ka Allah, jalma nu poho ka Allah, jalma nu ninggalkeun Allah, dia bergabung dengan tagut. Naon dari tagut teh? Setan dan berhala. Tuhan selain Allah itu tagut. Yuhrijuhum minan nur, tadina orang baik, tadina orang soleh, tadina orang bener. Dah mereka gugusur milu, icik ngagulung jeung tagut. Ngada ya, tagut teh setan jeung patekong. Jadi teu kayak ieu ayat Al-Qur'an da hese nyebut kada. Ngiring jeung tagut, maka orang yang diam dalam keterangan, orang yang diam dalam cahaya, dia akan terbawa terperosok minan nuri ila dulumat, dari caang kana poe. Tina tenang kana gusar, tina santuy kana galau, tina tawado kana takabur, tina menghargai kana mencaci. Kenapa berpindah? Sebab suasana hati nu beda. Da ari awak mah sadayana ge handapeun panon poe. Mun urang sadayana calik di Masjid Al-Munawwar teu aya nu nganggo merkuri teu aya. Sadayana ge ngangge lampu nu aya di ieu masjid, tapi nu beda lain wajah urang jeung candukul urang nu kabedaan sasorot, nu beda nama hate urang. Kunaon aya santri anu ti kawit nepi ka akhir teu kiceup-kiceup acan. Da peureum bae.
Nah itu bedana. Jadi cahaya nama sama, lokasinya sama, yang beda suasana hati. Masing di alun-alun ge beda rasa mang. Surak seuri sote nu boga gebetan. Ai nu jomblo mah. Ta eta teh nu beda nama suasana hati. Makana nu can boga pacar jangan gentar. Nu jomblo jangan loyo. Tunggu Allah menyiapkan calon terbaik untukmu. Kan tenang, itu bedana. Ayeuna mun aya budak ngora dibawa kana agama geura santai. Imane teu boga kabogoh. Kutunggu jodoh halalku. Ning teu diteangan, jodoh tak harus dicari. Jawabanna teh aralus kitu nya. Cenah beja ayeuna mah gaduh ahwat anu bercadar. Iya, iuhan naik gus. Wajahnya pun selalu ditutup, apalagi harga diri suami. Nah, si pai. Kan jadi naon tah? Positif. Budak ngora galau, Allah leungit, Rasul leungit, kekuasaan leungit, nu aya kata-kata. Engke juga budak SD nu di Pandeglang teh ya. Gara-gara WA teh dibalas ku kabogona isukna nyaho-nyaho maot hareupeun pantong ngagantung karep. Eueuh deui kahirupan lamun teu jeung manehna. Ya Allah. Jadi kudu nyontoh kasih Faiz gitu. Kamari mah begang, tas diputuskan menjadi lintuh. Jadi orang nu bersama Allah, dia akan masuk pada cahaya dari kegelapan. Tapi zaman nu nungturkeun setan jeung togut, dia akan masuk dari terang ke kegelapan. Bahayana ari poek teh tingkatan. Jadi di Al-Qur'an ke insyaallah mudah panjang Yosua ya nurun ala nur, cahaya teh tingkatan. Caang teh caang, walaupun caang tidak bisa diidentifikasi, namun itu ari caang. Apa nama caang we kitu jawabanan. Jadi caang teh caang. Oh cenah cahaya heueuh naon cahaya teh gitu. Jadi aya nu dirahasiakeun ku Allah pemahamanana ngan sebatas ngartos we gitu. Seperti ruh cing di mana ruh gitu. Orang hirup, cik kunaon panaja hirup aya ruhan, cik panengankeun ruhna di mana. Cenah kekeongeun, oh geuning di dieu ge karasa. Susah. Ongkoh barang tim miti lahir nepi ka ayeuna bahkan tim meme lahir 4 bulan geus ngahiji jeung awak urang tapi nepi ka maot urang teu wawuh nu mana tu ai ruh. Nu tadina teu apal di Korea, nu tadina jauh dideketkeun tapi nu napel dina diri urang teu nyaho. Cing ruh teh di mana cicingna. Jadi model cahaya. Tapi ku Allah aya nurun ala nur. Dulumat ala fid dulumat. Jadi engke di payun loba pergambaran aya caang di atas caang, aya poek di atas poek. Gambaran poek di atas poek, atuh ai poek ku poek bahasa teu mangaruh kan gitu cek sementara mah. Sanes. Poek teh beda rasa, beda gambaran, beda suasana. Seperti kieu Pak, ayeuna urang nuju ngaos hiji wengi. Reup we aliran. Aliran. Poek kan? Berkakatapiakan milaren lilin liling gecan ka pendak, brai caang. Alhamdulillah caang. Kakar ge alhamdulillah rapi. Berat teh parem. Tah parem nu kadua, poekna akan lebih ti nu kahiji. Mun panon urang ningali cahaya, tuluy cahaya eta eueuh poek. Tuluy begitu poek cahaya caang. Kunaon nya masuk nyurang. Karena tekanan cahaya kana mata harus disesuaikan. Lamun samaga kunaon cenah tong ningali kaluhur bisi lolong. Karena begitu tina gelap brai caang teh tah beda jeung biasa geus ningali caang. Jadi ketika urang poek sorot
pareman poek tah poek nu eta disorot maka tekanan sinar cahaya ieu teh kana mata urang teh lebih tajam. Mana mun di pareman deui sasorotna poekna leuwih ti nu tadi. Nah itu gambaran jelma-jelma nu tadina geus iman deung ngadon kagoda. Geus kagoda teh insaf. Hati-hati, itu bukan jawaban terakhir. Sabab engke lamun kagoda deui teu warasna leuwih maceuh gitu. Aya budak bandel datang ka pasantren can abi insak. Insaf. 3 bulan daftar jadi ajengan mukim. Pasantren 3 bulan. Oh, cek batu tuh. Wah, ieu mah kuda kaluar tina gedogan. Nah, seperti itu. Jadi lain poek dohirna, lain teu kacaangan awakna tapi hatina tak tersinari. Yurju minadulumati ilan nur ulaika sabun nari hum fiha khalidun. Naudzubillah isukan maranehanana bakal masuk kana siksaan Allah salamina abadi tanpa ya ujungna. Ieu teh dina tafsir Yasin Bapak Ibu sadayana. Jadi di urang aya caang aya poek teh ieu teh perpindahan cek sakaul ulama. Jadi aya neraka teh poek, surga teh caang. Seluruh popoek nu aya di surga nu kira teu matak sampurna caang dikerun. Dialungkeun ka bumi jadi peuting. Neraka teh poek andai kata aya sebersat sinar eta sinar nu nyesa teh dikerok dialungkeun ka dunya jadi beurang. Makana rasana beda. Lamun beurang mah kana panas, mun peuting mah kana tiis. Dina tafsir Yasin diterangkan wallahu alam lah. Eta mah aya penjelasan seperti kitu. Ngan intina siapapun nu deukeut jeung Allah hirupna bakal terarah. Saha wae nu ninggalkeun Allah hirupna bakal tersesat jeung bakal mubah. Allah nyaaheun ka urang lain keur maksa urang pindah tina keyakinan atau kana keyakinan, tapi keur ngajak urang balik ka imah urang sorangan. Nu bareto pernah ditinggalkeun ku kolot urang nyaeta surgana Allah Subhanahu wa taala. Jadi kakara hiji pengertian pemaksaanana teu meunang maksa jalma ti luar agama asup ka jero agama. Jadi lamun hari ini ada paksaan dari siapapun, Allah ge nantara maksa. Sunnatullah itu tidak memaksa, bade seug teu kajir. Atuh nuhun mudah-mudahan aya manfaatna. Hapunten dina sagala rupi kakirangan kaalfaan. Fidua mudah-mudahan urang sadaya panjang yuswa jembar rizki jembar manah dipaparin keturunan nu saleh salihah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi mil Mustafa